puasa. Aya korma, aya coklat, aya kacang Arab. Ieu aya coklat. Nah, anu didusan teh. Alhamdulillah Gusti nu agung ieu korma, nuhun Gusti, nuhun. Atuh kanu ngintuna mugia kagentosan deui kasaean anjeunna teh. Alhamdulillah ya Allah, geuningan aya rezeki abdi. Amin. Anjir, si emak euy loba dahareuna. Menta atuh mak. Alhamdulillah aya nu ngirim dahareun ka emak. Anjir, saha mak aya nu ngirim dahareun euy, meuni bager-bager teuing geuning. Dulur emak urang Purwakarta ngan didamel di seberang di ditu. Oh, dulur emak lain di seberang di mana? Di Sumatera.